Tapi kaki wari share produk domestik regional bruto atau PDRB karena PDB ekonomi kreatif Jawa Barat nyengking hambalan ketilu satu tas daerah istimewa Yogyakarta jeng Bali. Dirjen Industri Kecil dan Menengah Kementerian Perindustrian Gati Wibawaning sinetelaken sesena industri kreatif di Jawa Barat karandapan alatan kurangna informasi. Kukituna Gati ngerojong Pemprov Jawa Barat pikeun leuwih rea numuhkeun wirausaha anyar sangkan share PDRB karena PDB Ekonomi Kreatif Jawa Barat ngaroncat. Dumasar karena data Kementerian Perindustrian, kiwari share produk domestik regional bruto atau PDRB karena PDB Ekonomi Kreatif Provinsi Jawa Barat nitih 11,81% atau nincak hambalan katilu satu tas daerah istimewa Yogyakarta anu nitih 16,12% turta Bali 12,57%. Sanajan kitu Jawa Barat nempatan hambalan munggaran tina 10 provinsi anu boga kontribusi ekspor ekonomi kreatif panggedena nyaeta 31,86%. Eta kaayaan teh nembongkeun yen potensi ekonomi Provinsi Jawa Barat kawilang gede utamana dina widang ekonomi kreatif. Sanajan kitu Kementerian Perindustrian dan Perdagangan miharep sakumna nonoman kreatif di Bandung leuwih nembongkeun prestasina sangkan share PDRB karena PDB Ekonomi Kreatif Jawa Barat milu ngaronjat ngaliwatan daerah istimewa Yogyakarta jeung Bali. Sokomo 20 brand lokal mucunghul di Bandung. Dirjen Industri Kecil dan Menengah Gati Wibawaningsih ngeceskeun tumbuhna industri kreatif gejed alatan kurangna informasi. Industri kreatif yang ada di kita itu sebenarnya ya mereka informasi aja yang kurang ya. Kalau mereka, makanya kami itu punya Instagram, kemudian Facebook dan lain-lain untuk memperlihatkan, untuk memberikan informasi kepada teman-teman konsep-konsep apa yang bisa diakses dari pemerintah. Karena itu penting, kalau dari kami Kementerian Perindustrian kita berikan pelatihan, bimbingan teknis, kemudian bantuan mesin dan peralatan, dan juga ini pameran mau offline atau Lian Tieta, Kementerian Perindustrian ngarojong pamarentah Provinsi Jawa Barat sangkan numuhkeun leuwih rea wirausaha anyar di sakuliah Jawa Barat. Gating embohan, salah saeji tarekahna nyaeta ngadegkeun Bandung Creative Industry Center. Budi Hartati, Bandung TV.